Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Barudak, kumaha damang? Alhamdulillah dinten ayeuna urang bakal diajar ngeunaan materi biantara. Nah, naon cenah ari biantara teh? Teras naon wae padika anu aya dina biantara? Nah, dinten ayeuna urang bahas. Kumargi kitu, wilujeng ngaregepkeun. Nu kahiji aya wangenan atawa pengertian biantara. Biantara nyaeta nyarita hareupeun balarea pikeun nepikeun informasi anu penting. Jalma anu pinter dina biantara biasana disebut orator. Salah sahijina sapertos Insinyur Soekarno, Otto Iskandar-Dinata, Anies Baswedan, jeung Ridwan Kamil. Hidep oge upama hidep janten ketua pelaksana misalna dina acara 17 Agustusan teras hidep teh biantara berarti hidep teh tos janten salah sahiji orator. Teras lajeng kana padika biantara. Ari padika teh hartosna tata cara, janten padika biantara teh nyata tata cara biantara. Nu kahiji parigel muka biantara. Sing teges nepikeun jejer jeung judul biantara. Nu kadua eces atawa jelas nepikeun eusi biantara. Sangkan pamiarsa teh ngartos kana naon anu ku urang didugikeun. Nu katilu ngentep seureuna atawa urutan nyaritana sing ngaruntuy. Salajengna rengkak atawa gerak, pasemon atawa ekspresi jeung lentong atawa intonasina kedah saluyu jeung ulah kaleulewihi. Teras sorot panon diusahakeun sumebar ka pamiarsa janten ulah terpaku kana hiji titik hungkul gitunya. Teras gaya basa kudu pikatajieun. Kumargi di dina bahasa Sunda mah seueur gaya basa sapertos contona riung mungpulung bongkok ngaronyok paamprok jonghok tah sapertos kitu. Janten eta teh gaya basa anu matak pikaresepkeun pikatajieun. Salajengna kudu bisa ngaluyukeun atawa menyesuaikan eusi biantara anu ditepikeun jeung tingkat intelektualitas pamiarsa. Upami ngobrolna atanapi biantarana sareng ibu-ibu berarti bahasana oge kumaha tah gitunya. Atanapi sareng murang kalih budak SD tah berarti bahasana oge kedah disaluyukeun. Sareng pamungkas kedah parigel dina nutup biantara. Ayeuna padika nu ngaregepkeun biantara upami tadi mah padika anu biantara ieu mah padika anu ngaregepkeun biantara. Nu kahiji kedah saregep atawa sungguh-sungguh sangkan ngartos naon anu didugikeun ku nu biantara teh gitu. Nu kadua catetkeun hal-hal anu dianggap penting supados teu hilap. Nu katilu salila batur nepikeun biantara urang teu meunang ngobrol. Eta teh salah sahiji etika dina ngahargaan batur sareng sopan santun urang ka batur. Sareng pamungkas nyaeta bisi poho hadena biantara teh direkam make alat rekam atawa kamera. Nah, barudak kanggo materi biantara lawungan hiji dicekapkeun deui ka dieu, urang lajengkeun deui dina lawungan kadua nyaeta Minggu Payun. Tah kumargi kitu upami aya nu bade ditaroskeun tiasa langsung di komen wae di handap atanapi tiasa langsung ditaroskeun ka ibu di sakola. Hatur nuhun kana perhatosanana. Hatur nuhun parantos nyakseni ieu video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.